Ari Manqobah anu ka-13 nyarioskeun ruksakna jalma anu nyebut jenengan Syed Abdul Qadir henteu gaduh wudu. Dicarioskeun dina kitab Kalsaril Ma'ani dina nembean Syed Abdul Qadir kenging pangkat kawalian anjeunna kabuleun ku sifat jalaliyah tegesna sifat kagagahan tina margi kitu jenenganana oge kalintang ahengna sahingga upami jenenganana disebat henteu kalawan adabnya eta henteu gaduh wudu maka pegat beheungna jalma anu nyebat henteu gaduh wudu tea sabarantos kitu Syed Abdul Qadir tepang sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhan Kangjeng Nabi, hei Abdul Qadir eta pagawean maneh ulah dipigawe karunya ka jalma-jalma di akhir zaman. Sabab jaga mah pirang-pirang jalma anu nyebut jenengan Allah jeung ngaran kami oge henteu make adab. Teras eta padamelan ku Syed Abdul Qadir ditilar. Dawuhan ulama-ulama bangna eta padamelan ditilar margi ulama-ulama Baghdad pada ngadareuheus ka Syed Abdul Qadir nyuhunkeun supaos eta padamelan ditilar margi hawatos ka jalma-jalma. Dawuhan Syed Abdul Qadir ieu teh lain hayang kaula meunang timbalan ti Gusti Allah maneh geus ngagungkeun kana jenengan aing jadi ngaran maneh oge diagungkeun ku aing. Dawuhan satengah ulama nu mawi jenenganana kalintang seungitna anjeunna sok ngamudawamahkeun ngaos Sayfi Hirzul Yamani karangan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Subhanallah.